Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Wa kullama kana al-'abdu awsa' ilman wa ma'rifatan billah kana aktsara tadabburan al-Qur'an wa a'dhama fahman fihi. Jadi orang itu semakin dia luas pengetahuan ilmu agamanya, semakin dia luas ma'rifatnya kepada Allah, maka semakin banyak merenungkan isi-isi Al-Quran, maka semakin besar pemahaman di dalam kandungan Al-Quran. Semakin luas ilmunya, semakin banyak dia merenungkan isi kandungan Quran. Namun nambahan ilmu ke bakal nambahan deui pemahamanana. Oge gumantung karena semakin luas ma'rifatna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, semakin mengenal kepada Allah, orang tersebut akan semakin banyak merenungkan kandungan-kandungan semakin mengerti isi Al-Quran. Artinya bagaimana sebaliknya, kalau orang ya ilmunya tidak luas, nya kitu we baca teh ngageuleuyeung we, macana teh nya biasa, tidak ada pengaruh. Setelah dia baca bagaimana ya, buahnya dari baca Quran itu tidak terlihat. Kenapa? Karena memang ilmunya kurang, pengetahuannya terhadap kandungan Al-Quran kurang, atau memang tidak tahu, atau memang tidak sok we urang maca Yasin da minang, kok bapak minang nama maca Fatihah ira keur salat kungsi maca Fatihah beka ngadeg-deg ihdinas sirat gitu, geleuyeung we urang mah, karena memang kurang pengetahuan, sangat sedikit pengetahuan kita terhadap kandungan-kandungan isi Al-Quran. Kurang kanyahona urang, ilmuna kurang, bahana kurang. Mataknya kitu we. Geus maca Quran teh kalakuan teh anger we. Nu memeh maca Quran teh gitu. Padahal kudu beda, urang memeh maca Quran jeung sanggeus maca Quran. Kudu nambah kitu. Sabab disifati oleh Allah Subhanahu wa taala, innamal mu'minun alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Tanda orang mukmin yang sempurna, ketika disebut nama Allah hatinya takut. Takut. Kaos urang nyupiran teu mawa SIM, panggih jeung polisi kumaha? Siksa kumaha? Hati urang kumaha ngagebeg teu? Aduh. Halah, baru gitu. Gitu teh. Itu sieun kan. Karena urang melanggar. Bakal wages we riweuh pokona mah. Bakari ai urang ka pangeran ngalanggar kaos kitu henteu. Heulaanan kaos panggih jeung polisi gitu. Ngagebeg. Urang geus ngalanggar, geus doraka ngagebeg teu atawa betah. Urang mah kakak betah geus doraka teh. Tuluy we sesurian. Tuluy we tibra hees. Tuluy raos tuang. Lah kieu nya iman teh. Karena memang kurang mengenal kepada Allah. Kita ini kurang mengenal kepada Allah. Kalau orang-orang yang mengenal kepada Allah seperti para aulia-aulia Allah, jangankan dosa besar, mereka melaksanakan dosa kecil pun mereka takut oleh Allah. Bahkan tidak sengaja mereka gelisah hatinya. Karena mereka orang-orang yang mengenal kepada siapa? Allah, mengenal kepada kekuasaan Allah, mengenal kepada kegagahan Allah, mengenal, tahu Allah itu kuasa. Kapan saja Allah bertindak pasti akan terjadi. Saha nu bisa ngahalangan karena kersana Allah? Saha? Walah aya. Nu gering, nu cager digeringkeun kawasa Allah. Kawasa, rek iraha ge kawasa. Bahkan nu keur hirup dieureutkeun ngarenghapna kawasa. Semakin orang mengenal kepada Allah, mengenal kepada kegagahan Allah, kekuasaan Allah, mereka akan semakin takut kepada Allah. Ketika membaca Quran, waduh, bergetar hatinya. Mendengar kalimat
kalimat lafaz Allah, hatinya penuh dengan getaran. Sieun ku Allah. Allahu Akbar. Wah, langsung begitu mendengar Allahu Akbar, tibra ketibra langsung hudang. Ayo orang lain. Kalah begitu duh. Karena memang tidak mengenal kepada Allah, belum mengenal yang betul-betul kepada Allah.